Lamun bener ieu tiung dek dibawa kana kasolehan, syariat jeung hakikat. Syariatna pek pigawe, naon syariatna? Tiung nu alus, beungeut tutupan, sirah bunian, buuk salambar tongkat tempo, syariatna. Bawa kana alam hakikat, naon hakikatna? Bunian eusi hate, panon tong popolotot, bibir tong ngomongkeun batur, ceuli tong resep gosip. Tah tiung teh eta. Tiung badag kana gosip beuki, tiung gede popolotot ka salaki, tiung ngaguyupuk teu kaur batur nyieun kasalahan, bibir galing ngomongkeun kagoreng batutan batur, tiung nu mana ceu? Sampurasun. Alhamdulillahilladzi anjalal Qur'an hudalil muttaqin hudalinnasi wal bayyinati minal huda wal furqan. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah nu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Urang kudu sadar urang lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai miwah santri nu ku sim kuring dihormat guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lembur Bapak Kades, Bapak Kadus, RW RT, BPD lebe tur LPMD nu rancage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB jeung BLT. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu ngawangkong jeung tukang dagang, kunaon make jeung dagang? Jawabanana hayang untung. Lamun ngobrol jeung tukang tani, kunaon make jeung tani? Jawabanana hayang hasil. Ibu gering leos ka dokter, naha lebet ka dokter? Jawabanana hayang cager. Tatete alus jalma teh puguh kana tujuan, nu dagang hayang untung, nu tani hayang hasil, nu gering hayang cager. Tah ari ibu pangaosan ka ieu tempat sabenerna hayang naon? Heeh, bisi hayang panggih jeung urang. Cek ibu pangaosan teh hayang menang ilmu. Cek ibu pangaosan teh hayang menang ilmu. Kuring mah datang ka dieu moal niat dek ngelmuan ibu, da kuring yakin di dieu teh aya ustad, aya kiai, aya ajengan. Pasti we rutinan mah osok. Tah ibu teh sabenerna mah geus boga ilmu, bisi bapak teu percaya, ibu-ibu urang tanya. Ibu ari ngomongkeun batur dosa geus apaleun? Ibu ari popolotot ka salaki dosa geus nyahoeun? Ai mukakeun aib batur dosa, ngogogoreng batur dosa, nyaritakeun kasalahan batur dosa. Heeh, ibu geus apal tinggal tanya kana awak iraha deuk eureun. Lamun cek ibu urang teh neangan ilmu geuning eta ilmu geus boga nganu hese mah eureunna. Sabab nu ngaran ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang geus baroga ilmu, tinggal bisa ngoncoran hirup sorangan. Tapi naha kanyataan mah boga ilmu tapi hirup paroek wae. Da kabeh ge arapal ilmu tahajud, ngan da ditoong tina kicep kieu mah kicep beuki hees. Da kabeh ge arapal ilmu infak jeung sodakoh tapi naha pedit anger. Kabeh ge nyaraho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea, watasimu bihablillahi jami'a. Eta teh dalil nyarek pasea tapi naha bebengok ustad ge sok parasea. Jadi geninganan urang teh kana ilmu teh karek apal can nyaho amal, matak dicarek pasea geuning nu gurger teh saha. Nu sabenerna urang kudu pasea merebutkeun naon dina agama, kiblat sarua, Ka'bah sarua, nabi sarua, sahadat sarua, nama ge jeung kudu gurger melaan naon sabenerna. Matak nu ngaran manusa ilmu teh lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu ulah lalajo ngomongna, lalajo gawena, da ilmu mah pigaweun lain debatkeuneun. Ieu mah boga ilmu teh pake debat gawe henteu, akhirna masjid badag eueuh eusi. Itu boga ilmu, ieu boga ilmu, tong debat sok areusian, nu usoli nu teu usoli lebet lebet, nu kunut teu kunut lebet lebet, lain haben we debat ngareusian mumul, di mana ilmu gawena? Matak nu ngaran hirup awas kudu eling kana purwadaksi. Ari eling kana purwadaksi teh apal kana cita-cita mimiti. Apan nu sangsara teh sok usaha cita-cita hayang beunghar. Heuh, tapi naha geus beunghar sok poho ka nu sangsara. Geuning rakyat oge sok nyaralon jadi pejabat, tapi naha geus jadi pejabat poho ka rakyat. Ta eta teh ngaranna teh poho kana purwadaksi, matak bisi aya pejabat nu poho kana purwadaksi hayang dieneuk-eneuk pager meureun. Urang teh ulah inget, urang teh kudu eling kana purwadaksina. Matak cek ibu pangaosan teh hayang boga ilmu, tanya kana awak, lamun ibu geus boga ilmu deuk naon? Da loba jelema bodoh daek sakola cenah caritana hayang boga ilmu, tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku elmuna, ilmu nu mana nu nitah manusa jadi sombong dina hirupna. Weh. Geuleuh atuh da. Saha atuh jalma nu bakal menang cahaya ilmu? Ngan hiji jawabanana. Kolbun salimun, iwal ti jelema nu hate bersih. Tah lamun jelema geus hatena bersih, maka ku Allah bakal dipilih da dirina milih Allah. Cicing rada hese. Jalma nu bersih hate, maka ku Allah bakal dipilih da dirina milih Allah. Dibere harta, harta na bakal dipake nulung nu butuh, nalang nu susah, yatim katulung, miskin kabela, nu teu boga imah pangieunkeun. Harta cicing di jelema nu alus hate. Coba lamun harta cicing di jelema nu kotor hate, beuki loba hartana, beuki adigung dina hirupna. Karek make kongkorong 5 gram ge kuat jiga 5 kilo. Dongko. Sidik tatangga teh eueuh pangaboga, suang eueuh, kongkorong eueuh, gelang eueuh, derwe eta mah ustad ngocobrot si eta ge milu ngomong, ieu teh gelang teh 40 gram ti salaki, kumaha cek tatangga, kumaha sia. Atuh balik pengajian teh da pasea. Keur naon harta dipake alat kosombongan, na urang teu sadar manusa aya tungtungna, dunya aya ancurna, harta aya beakna, jabatan aya leungitna, deuk naon nu dipake alat kasombongan? Nya. Baju warna-warni bari alus, hampura maot mah boeh warna bodas. Gedong sigrong, mobil mewah sawalaga teu kudu legeg. Nalika ibu maot mah hampura jadi alat papaseaan anak jeung incu. Ngadoa mah poho eta we burger teh mulihan warisan, nah rada gelo geuning dunya teh. Pon kitu deui ilmu, Pak. Lamun ilmu cicing di jelema nu alus hate, beuki luhur ilmu beuki tawado. Ngaran-ngaran tawado. Boro-boro kolot budak leutik dihargaan ku jelema tawado. Boro-boro kolot budak leutik dihargaan. Ta ibu teh kudu ngahargaan budak leutik. Budak leutik mah Quran teu nyaho, hadis teu apal, ka masjid tara, pangajian boro-boro, salat ge kacadunakeun budak. Tapi naha budak pabaeud-baeud jeung budak tatangga antep ku ibu sajam baeudna 5 menit pakaleng-kaleng, coba ieu. Quran nyaho, hadis apal, ka masjid leket, salat osok, pangaosan kieu mineng hampuranya boro-boro jeung dulur, boro-boro jeung batur, boro-boro jeung tatangga, boro-boro jeung baraya. Ibu keuheul ka salaki saminggu teu diolok ku duit mah hese cager. Gening urang teh umur luhur teh, nah ada jiwa mah boboloneun. Nah ari budak, budak hakikatna mah bener eta teh budak, tapi secara ilmu makrifat mah aya nu alus di eta budak, yuladu alal fitroh, aya kasucian eusi jiwana. Mata kali-kali bapak ibu guguru tah ti budak. Pek rumasakeun kadinya. Mata hakikat ilmu teh bakal cicing di mana? Di jelema nu alus hate. Lamun jelema geus bersih eusi hatena, maka hirupna bakal cicing na alam kosong. Ai kosong teh teu boga naon? Naon nu disombongkeun da ieu teh nu hadir teh KBG palsu atuh. Ieu teh nu hadir teh KBG palsu, Pak. Sagelis-gelisna ibu make make up, make blush on, seseungitan ongkoh, parfum komo, aya kuring kabita, sacongo buuk demi Allah teu kabita. Naha da ieu nu hadir teh KBG palsu. Dan nu aslina ibu mah lain nu ieu, nu mana nu wayah kieu cicing di imah, daster merengkel, kameja ngalek-lek soek, dikekepan ku salaki dah huak hiek bau kelek. Coba dek pangaosan geulis, dek pangaosan diwedak, dek pangaosan dangdan, naha kieu di imah, bleh. Palsu. Nu beunghar asli palsu, palsu. Palebah mana nu beunghar palsuna? Imah hiji hayang dua panas ku batur, sertifikat na kabangkeun. Mobil hiji hayang dua BPKB na kabangkeun, hareupeun batur gaya, imah dua mobil dua, toong eusi sirah ngebul tiap bulan setoran. Palsu. Tuh para pejabat di luhur hampura da keur pinuh dina kapalsuan. Cek urang eta teh pejabat ngeunah, boro-boro ngeunah aya nu tumpak kapal oge asa tumpak guludug. Nah, red ka ditu nu demo, red ka dieu nu demo, talung ieu we tah, teu boga duit ge barakatak, barakatak seuri. Coba si itu hayang seserian jiga kieu mahalna bakti karep. Da bongan manehna atuh. Da rakyat mah teu ngawakilkeun joget, der jaroged atuh. Bongan manehna maka jeung meuli jam 11 M. Cing 11 M bikeun ka urang Pangalengan, urang jieun imah, loba jompo nu can boga, loba yatim nu tulunganeun, loba miskin belaaneun, make jeung dipake meulikeun jam atuh oni sia teh. Tuh, jadi we rakyat ngamuk. Heueuh nya. Nana Gerhana asli palsu, palsu. Jadi ibu teh keur lalajo kapalsuan. Palebah mana kuring palsuna? Ceramah jika nu heueuh. Nyaah ka fakir, nyaah ka miskin, nulung nu butuh, nalang nu susah. Ibu teh lalajo ceramah, can lalajo bageurna kuring. Heueuh, lamun ibu hayang lalajo bageurna kuring, Pak Kades naek ka dieu, sae ceramah teh. Sae pangersa, sae. Kedah kitu, urang teh kedah nyaah ka fakir miskin. Da ditinggal mah ku Pak Kades salira teh lain bereun, lain. Mobil boga, sawah boga, imah boga, berarti kuring lain bereun. Kumaha ceuk Pak Kades, tah ku sabab salira lain bereun, punten ayeuna mah bade diumumkeun ka panitia, amplopna ulah dibikeun. Nah, cing teh Pak Kades mah mawa amplop ulah dibikeun, pan salira mah lain fakir miskin. Di dieu teh aya fakir miskin. Kumaha lamun amplop keur salira urang bagikeun ka fakir miskin? Kumaha jawaban kuring? Lain tatadi nelepon atuh hanas datang. Palsu, Pak. Palsu. Matak lamun jalma hayang disebut asli, disebut weh hamba Allah. Ari jalma hamba Allah ngahambakeun diri ka Gusti. Tah, Allah teh maha tunggal. Qul huwallahu ahad. Berarti eueuh tironeun deui salian teh kudu niron Allah. Sifatna kudu niron sifat Allah, kahayangna kudu kahayang Allah, kaputusanana kudu kaputusan Gusti Allah. Innallaha ma'ana, hirupna bareng jeung Allah. Ta eta ngaran manusa teh. Ari ngaku-ngaku ka Allah nu digugu hawa nafsu, berarti hamba nafsu. Ari ngomong hamba Allah aiteun parebut jabatan, berarti hamba jabatan. Ari ongkoh hamba Allah tapi parebut dunya, berarti hamba dunya. Mana hamba Allah teh nu sanyana? Aduh. Nah ieu pangaosan jeung Allah teu percaya. Demi Allah. Ieu pangaosan ah jeung Allah teu percaya. Isuk aya deui pangaosan, tempatna di dieu keneh, nu ceramahna kudu ustad setempat, mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna. Geus kajawab Bapak, berarti ieu pangajian lain jeung Allah, jeung naon panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Mana nu jeung Allah teh mana? Nana Gerhana ceramahna nah jeung Allah ulah wara percaya. Ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan, datang moal. Eueuh nu baleg jawaban hiji oge. Ceuli pangaosan, biwir pangaosan, awak pangaosan, panon pangaosan, eusi hate rudet kitu. Ngulem acan, mayar acan, geus wani ngomongkeun moal datang, suudon kitu peta teh. Banyak urang baraleg heuh si hate rarudet kieu. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy kuring teu datang, catet ku ibu, berarti kuring ceramah lain jeung Allah, jeung duit. Mata kuring mah datang ka dieu teu pati-pati neangan duit demi Allah teu. Ngan lamun geus aya ulah ditahan, bikeun. Naha pan acara ieu teh menang udunan tuluy bebeja engke nya urang ngulem ustadna Gerhana sok udunan sasieureun sabeunyereun tah geus aya tuluy teu dibikeun, yeay korupsi. Aduh. Tuh. Mata geus aya mah kade ah. Sanajan kuring lain tujuan neangan duit demi Allah teu. Kumaha tuh cek ibu teh lamun diulem teu dibayar wios, wios. Ngan hampura geus pinuh ayeuna mah. Kewe urang neangan tahun anu kosong ngan moal kosong-kosong. Mana jelema nu bareng jeung Allah teh? Ibu, pan eueuh deui nu kudu ditiron, da urang mah hamba Allah, hayu urang niron kana sifatna Gusti. Ari sifat Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabir. Sok tiron. Ya Rahman, ya Rahim. Ku welas asihna Allah, bapak teh ditutupan aibna. Ku welas asih Allah, ibu ditutupan aibna. Da bapak dihargaan teh sebenarnya lain bapak nu berharga, ngan ku Allah we ditutupan aibna. Coba bapak inget-inget baheula keur ngora, pan pernah nolol tina janela rana ge. Tapi naha poe ayeuna eueuh jelema nu nyaho, ku Allah dibunian iwal bapak we nu uninga nya. Tuh. Nu rumasa maju kieu Pak. Boa urang. Ayeuna ibu, naha ibu nu ayeuna teh ieu teu yakin. Pernah meureun ibu ge baong jeung bedegong bareto teh. Keur jaman layar tancep pasarung-sarung jeung jalu bari kawin mah jeung batur geuning. Muga jeung henteu. Tuh. Jadi lalajo nu ayeuna mah katempo bager, lalajo nu ayeuna katempo alus, urang teh boga masa lalu Pak, saha urang sanyana, matak tong legeg hirup, tong wani-wani mukakeun kagorengan batur, urang ge boga kagorengan nu sarupa jiga batur, tong wani-wani nerangkeun kasalahan batur, urang ge boga salah jiga batur, tong wani-wani nerangkeun kedulna batur, urang ge pernah kedul jiga batur. Lain ieu mah dapon maneh geus daek ka masjid kuat pepe dengkreng ka nu tara teh. Amarasjid atuh euy. Nyieun masjid tamuh ngeusian tara kos pasaran wae tempo emang. Emang ka masjid karek saminggu fanatik geus bebeakan. Tong sok kitu. Ieu karek bisa ditiung 2 minggu ge kuat biwirna teh galing-galing ge kanu teh ditiung. Ih, amit-amitnya boga tetangga kuat kalapir tara ditiung bari mana naik karek 2 minggu. Nah kitu agama teh. Kudu bisa ngamaklum karena kesalahan batur. Urang teh boga 7 turunan, diri, anak, incu, buyut, jangawareng, udeg-udeg, kakait siwur. Teu kudu lalajo kagorengan batur. Naha awi sadapur teu mungkin lempeng kabeh tangtu aya nu bengkok. Nalika anak batur bengkok teu boga hak urang nyaritakeun kabengkokan batur. Kade anak urang lebih bengkok batan batur. Ieu mah batur salah teh, yey panon teh bibir teh kuat galing. Renyem lamun teu ngomongkeun teh. Amit-amitnya di lemur urang aya budak kararitu. Teu nyawa indungna nyerieun hate. Hiji waktu incu urang lebih gelo tibatan itu. Itu pan datang ka urang karaos. Batur teh urang, urang teh batur. Matak hirup pek silih ajenan jeung batur. Keputusan kudu keputusan Allah. Ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot. Tampa we da keputusan Allah mah terbaik. Da ibu teh moal sanggup dibere salaki kasep jeung beunghar moal sanggup, hiji galak timuru, WA dipariksa, telat balik dicarekan, kasep beunghar sieun dipaok batur. Coba jeung nu petot dek balik heug henteu kajeun. Malahan 2 minggu teu balik-balik aya rasa sono henteu kalah ka aman we. Malah ditelepon yah bade uih moal sok ke 2 tahun di dinya deui. Nah nu petot eueuh pulungeun. Aya hikmah di balik eta. Jelema sangsara narima kana kasangsaraan pan jadi sabar, jelema beunghar narima kana kabeungharan pan jadi bager. Tuh nu beunghar bager nu sangsara sabar, ibadah duanana. Sangsara teu narima panasan. Batur nyen gedong nyeli hulu. Batur meuli motor ratug angen, batur meuli sawah muntaber, batur meuli motor ka rumah sakit, batur meuli mobil modar weh. Ternyata keur mah sangsara kamah ririwit. Tina naon eta panyakit hate. Heeh. Matak bisi di dieu aya nu rudet, penyakit hatena bijil wae, iraha deuk cager. Hayang tinggal tulang awak teuing. Bener, hirup mah geus samilikna samilikna, satakdirna satak. Keputusan Allah terbaik, nana gerhana ku Allah diberi keputusan kudu jadi mubalik, padahal beungeut mah lain mubalik. Beungeut artis dong. Da urang ge sadar mubalik mah lain merek ieu, kudu nage kumis, janggot. Da ieu mah teu jadi-jadi atuh. Tina baju oge geus teu kaciri ajenganana, sabodo we. Bodo teuing. Da kasolehan mah lain aya baju. Ieu ge ditariung, teu hararayang nyebut soleh kanu ditiung. Sugan dumeh ibu ditariung, aduh ibu-ibu saroleh. Soleh palebah mana? Nu apaleun ibu mah tah salaki ibu, sakitu kurang duit teh eta ditiung. Geuleuh. Lamun bener ieu tiung deuk dibawa kana kasolehan, syariat jeung hakikat. Syariatna pek pigawe, naon syariatna? Tiung nu alus, beungeut tutupan, sirah bunian, buuk salambar tongkat tempo, syariatna. Bawa kana alam hakikat, naon hakikatna? Bunian eusi hate, panon tong popolotot, bibir tong ngomongkeun batur, ceuli tong resep gosip. Tah tiung teh eta. Tiung badag kana gosip beuki, tiung gede popolotot ka salaki, tiung ngaguyupuk teu kaur batur nyieun kasalahan, bibir galing ngomongkeun kagoreng batutan batur, tiung nu mana ceu? Bapak-bapak karepna nu dieu ngareret lain ba atoh deui nah hatena mah kieu tah, lebok lebok. Kaputusan Allah terbaik. Da urang masa kapeung Allah teh ukur dituding. Jadi randa ngora-ngora, budak jadi korban, nuding Allah. Lain Allah nu salah, ibu nu rudet. Goreng adat. Mun pasea jeung salaki lakar dasar bebeakan ngaran sato kalaluar. Amak ka salaki teh wuh kuat si bagong molor wae. Saha nu ngeunah lalaki dianggap bagong. Untung salakina pinter, naon mamah nyebut bagong, berarti sapeupeting aing hees jeung bikangna. Kumaha cek anak, mamah bagong, bapak bagong, ari abdi nya anak begu saja. Rag-rag talak budak korban, naha Allah dituding. Coba lamun rumah tangga jeung Allah, ala bidzikrillahi tatmainul qulub, hate bakal jongjon salawasna jeung pangeran. Amek ka salaki itu hal wajar, da piraku ngamek ka tatangga. Ngan cara penyampaian jeung Allah kumaha wirid. Amek ka salaki tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, amek kene cekek saeutik yasin. Pan salaki teh ngadonangkeup bari maca ayat kursi. Da disangkana jurig cai nu asup. Gebro duit 3 juta tinggal cawel, sadaqallahul adzim. Moal terjadi perceraian. Matak mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana? Ya. Lamun jalma bareng jeung Allah teu weleh tumarima kana kodo jeung kodarna, narima we da geus jadi katang tua. Moal panas ku milik batur, moal serab ku harta batur, moal amek peda batur boga gedong urang teu, naha geus jadi katang tua. Nana gerana ge bajuna kieu kudu jadi mubalig mah jadi we. Cobaan ke mah RW geus sok gamis sing ngangsar, udang sing badag tas be cekelan, tibatan aya nu ngulem kumaha ceuk warga, aduh Pak RW anyar tobat. Takdir lain ayana baju, takdir lain ayana pakaian, tapi takdir aya dina kun payakun lauhil mahfudna Allah. Urang mah tinggal nyambut takdir ku ikhtiar, ikhtiaran atuh. Kunaon ikhtiarna? Ku kasolehan eusi hate ngarah ku Allah dititipan. Ayeuna mah rudet da Allah ge geus mah uninga atuh kan rudet mah. Dibere harta bakal sombong, dibere ilmu bakal adigung, rudet si eta mah. Bener. Matak hirup teh gumantung hate, lain gumantung beungeut. Da ieu ge glalolowing glalowing punukna mah rarenge ieu ge. Dari hayang glowing mah enteng meuli we skincare. Ngan palebah punuk mah pan renge hese di skincarean. Jeung da ai geulis dia geulis na kieu mah atuh aya tungtungna, geus kolot mah eueuh eueuh nu geulis. Matak ibu ulah gumeulis teuing geus kolot. Mun aya budak ABG datang kuring sarangeo panana gerhana antap budak ABG mah mun nini sarangeo ustad jongklokeun ka kebon enteh ka itu. Teu mikir teh geus kolot ngaheureuyan budak ngora. Tuh. Bapak keur ngora aya wajar urang maksiat keur ngora aya wajar Pak da eueuh lempeng kabeh. Urang keur ngora aya wajar ada baong ngan geus kolot baong mah naon kakuatan. Kalah popolotot ka batu teh diajak gelut kalah ka deuk pae harita. Kudu sadar manusia nambahan umur kudu nambahan kadewasaan matak bejakeun ka aki-aki bubudakeun deuk nepi ka iraha. Deuk nepi ka dikurebkeun kitu. Tah nana gerhana ayeuna can dikopeahkeun we atuh. Dan geus daekeun mah tingali nu sameter moal burung dipake atuh. Teu kudu riweuh jelema. Ieu mah rariweuh wae. Tong nyimpulkeun perkara nu katempo, tong nyimpulkeun perkara nu kadenge, tapi simpulkeun mah nu karasa. Ieu ladang pangajian geus karasaeun ku tetangga, leh. Boro-boro ladang ngaji, nu puguh masalah kieu jadi linglung. Da eta pangajian teh gumantung saragam, Pak. Senin kudu bodas, nganyuk bodas kabeh, Salasa hejo, hejo kabeh, Rebo beureum, beureum kabeh, Kamis ungu, ungu kabeh. Nepi ka Sabtu dek ngaji dicarek ku salaki, dek ka mana? Ngaos cicing lah di imah. Kumaha cek ibu, naon kafir mah kejeng nyarek pangajian, lain bab kafir jangar kana hulu haben meulieun baju. Eta meureun nu karasa ku salaki teh nya. Lain perubahan eusi hate, naon harti tiung saragam baju saragam, lamun hate teu saragam. Tah, umat Islam teh lain butuh saragam bajuna, umat Islam teh butuh saragam eusi hatena. Sok lamun deuk saragam eusi hate umat Islam boga dalil infak, arinfak kabeh. Atuh muludan teh teu kudu gede, 10.000 sapurang. Lamun 10.000 saurang dikali sabulan. Heg ieu teh nu hadir teh misalkan aya 500, 5 kali 500, 5, 5 kali 10 geus 5 juta ari bapak. 5 juta serenkeun ka DKM, pa DKM ieu ladang muludan. Bisi aya yatim hayang sakola ongkosan ti dinya, bisi aya warga sangsara bere beas ti dinya, ladang mulud karasa cangkarukna. Tuh. Pan teu kitu urang mah nya. Ah, jadi muludan teh nu untung iwal urang, balik amplop, gemol ongkoh, urang nu untung. Sararea mah eueuh eueuh untung. Balik ti dieu ditanya ku salaki ti mana mamah ngaos, saha ceramahna, nana gerhana, kumaha kitu we rame geus. Naon kauntunganana? Keur kuring untung gede. Loba nu ngulempan lumayan. Kamari ge ti Tasik ranginang sadus. Ti Subang ganas sakarung, ti Baduy kadu, ti Cililin wajit, ti Garut dodol, tah ari ti dieu naon? Ah, nuhun sateuacan. Nuhun. Enteh. Atuh nu lain deui atuh mah nya teh wungkul. Susu tah, sok Pak karek dua rupa, gede keneh dus teh teh. Karek enteh, susu naon deui sok? Ah? Kentang. Tah, hiji sok Pak tuluykeun. Geus aya opat anu usulan ieu teh panitia. Kentang, cabe gombol, enteh, susu. Bilih deuk namahan deui, naon kan? Engkol. Heuh nuhun sateuacanna nya, ngan abdi demi Allah can percaya lamun can nempo. Tah lamun engke geus sidik diasupkeun kana mobil, oh bener euy, oleh-oleh ti dieu teh eta. Isuk deuk dibeja-beja, ari kitu mah can katempo moal waka pede. Bisi PHP urang mah hoream. Kok oh atau nya nuhun atuh nuhun. Ampura da eta mah lain nanaon, lain heureuy eta mah. Lain nyindiran, sakadar ngingetan eta. Bisi poho. Tapi si candi padahan sok naonnya nu aya lelep-lelep kayaknya. Tuh innallaha ma'ana teh berat jawaban. Jelema salat nah jeung Allah can tangtu. Teu saeutik jelema salat bubar salat melak cangkeng dina kelek asa aing pang salatna. Ternyata salat lain jeung Allah tapi jeung sombong ngaranna. Matak mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana hayang nempo? Hese nya. Iwal ti Nabi Muhammad tah gitu. Itu bade neangan heula cenah tuh. Kade cenah bisi engkol eueuh, itu teh deuk neangan engkol. Abdi apal dia haharewosanana da kadenge pisan atuh. Nya sok sok. Ternyata hirup urang ukur disebut batur, Pak. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, hoream. Matak bisi aya nu hayang jadi ustad kop mere tah. Naha kuring embung disebut ustad, sieun teu akur jeung gawe, hanah disebut ustad euy pagawean geuleuh cua ngewa ka batur, panasan ku batur, rujit ka batur, nah kudu kitu pagawean ustad. Ngaran ustad mah warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud. Tah kuring ge bareuh lain tahajud katojos peso. Di dieu mungkin aya bapak ustad pernah ngalaman bareuh ladang tahajud. Matak lamun di dieu aya ustad anu bareuh sampeana lain tahajud, rupina mah asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Saha Nabi nana gerhana penta jamna dibikeun moal. Dua kali suudona. Geus eueuh nu baleg. Geus moal baleg ieu. Ah, geus teu bisa diulang. Cek ibu, ieu jam kuring bakal dibikeun moal, kabeh nyebutkeun moal. Ibu teh lalajo kuring, teu lalajo awak ibu. Coba balikan karena diri ibu, lamun boga barang nu alus dipenta ku kuring, dibikeun moal. Sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Da ieu mah lalajona kagorengan batur teu nyaho dibalikeun dirina ge leuwih. Nya. Matakna tong lalajo kagorengan batur hirup mah. Lalajoane kagorengan diri. Tuh. Matak lamun hatena beresih, tahampura. Bakal loba nu harewos, Pak. Asli. Bahasana kieu, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Geura baca ku anjeun dua ayat nu berbeda, hiji ayat Allah nu tertulis Quran ngaranna, dua ayat Allah nu tercipta alam dunia disebutna, hayam oge ngaharewos jadi ilmu. Naon nu teu manfaatin hayam? Sok bandingkeun jeung ibu, da manfaat hayam mah tuh. Bulu hayam jadi kok, dagingna sumber gizi, naugna sumber vitamin, tikotokna eueur aduk, tulangna pan ieu kaum seblak. Hayam kabeh manfaat, coba ibu ngenog enjing-enjing jug dagangkeun. Malahan tikotok hayam campur jeung tikotok ibu, da rusudi meulina ge atuh. Bener. Matak lamun manusa tanpa Allah saha, Pak? Paingan Allah ngan hiji, kul huwallahu ahad, da urang teh deuk niron ngan saukur ka Allah. Lamun teu niron Allah deuk saha nu ditiron? Iblis kitu. Sedangkan iblis patojaiyah sifatna geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewaan, panasan, sombong, adigung, ria, ta eta sifat iblis. Matak lamun urang bener hamba Allah, gugu sifat Allah, nyaah, asih, dedeuh, nulung nu butuh, nalang nu susah, asa hampura kakara urang jeung Allah. Ai kitu mah geuleuh, cua, rujit, tinggal tanya jeung saha hirup. Alah. Ieu mah panasan ku milik batur, ngomongkeun batur, ngarurujit batur, ngahina batur, jeung saha si eta hirup? Lamun jeung Allah teu mungkin kitu. Musuh Allah adalah iblis. Lamun urang geuleuh cua ngewa berarti hirup urang lain keur jeung Allah, keur jeung iblis, mata kaituna piomongeun. Ari jeung Allah mah moal piomongeun. Lain laras menang mikir ieu teh. Tuh. Kahartos. Matak nu ngaharewos ge hayam. Loba domba ngaharewos teh domba teh. Domba ngencar paling nyokot daun sampe. Pan manusa ngencar mah bari lapar, daunna didudut, sampeuna dirabut, beutina didahar, kulitna digoreng, pagerna dileklek, atuh kapanggih ku nu bogana da dikadek Pak. Matak lamun hirup tanpa Allah, manusa cilaka, ulaika kal an'am balduhum adol, leuwih atah adol tibatan sato. Sato onaman nyieun budak hareupeun umum mangsa bodo eueuh ka era sato nafsu boga geura sok sato mah. Jang cekelan bikangna ku bapa seret jaluna kececes eta domba. Nyieun anak hareupeun umum cing atuh jelema mah ulah kitu kudu nikah heula janur kuning aya ijab kabul kakara pek jarieun budak ieu mah narungkun nyieun budak asa leuwih ti cucunguk si eta mah. Manusa tanpa aturan Allah ulaika kal an'am balduhum adol leuwih ata adol tibatan sato. Bener keuheul atuh da lalajoan ku ibu orai orai ge pan ngaharewos ganti kulit ngan ngaran anger orai tah teh nyindiran ka ibu-ibu orai teh Heuh orai ganti kulit tapi ngaran anger orai. Pangaosan teh ukur ganti tiung, ganti baju, ganti ustad, ganti tempat, ganti tema, mun rajab rajaban, mun mulud muludan. Eta hate, nah hate ganti-ganti. Nu rudet anger, nu pedit anger, nu kedul anger, nu ngomongkeun batur anger, nu pasea jeung salaki anger. Wuh, ngaji nu mana nu keur dipigawe tanpa aya perubahan eusi hate. Ah. Koprok bari maranehanana nu kitu teh. Disangkana teh meureun urang teh ngomongkeun batur meureun nya. Bari dirina teh. Tiung robah, baju robah, hate nu kudu dirobah mah. Matak balik ka dieu rudet ka salaki, wayahna bubar ngaji tembongkeun akhlak geus ngaji. Yah, hampura telat uih. Teu nanaon? Oh, ayah. Kumaha cek salaki? Nah, mamah uih ngaos jadi lebay. Oh, tobat. Ieu mah kalah balik ngaji rudet. Cek salaki teh nah burit-burit teuing. Matakna datang atuh lain ngajadog wae di imah. Batur mah osok pangajian da salaki aing mah kafirna beak ti karep. Eta geus ngaji maka jeung nyarekan salaki. Da hakikat pangajian mah lain nu ieu. Tuh nu di imah nu teu datang ka dieu. Jug. Nu teu hadir ka dieu Pak. Keur napelkeun ladang ngaji. Palebah mana? Mah naha teu ngaos. Bapak saur Pak Ustad ge teu kengeng kaluar ti bumi tanpa izin ti caroge. Coba ieu teh diizinan ge maraksakeun. Tuh aya nu tengah bae da urang mah teu boga salaki. Nah dibeja-beja deui moal matak dikawin. Teu hararayang teuing. Cek salakina teh atos masak, atos aya cai, aya hayu atuh urang tuang. Tuh ladang ngaji teh itu nohonan kewajiban pamajikan ka salaki. Coba ieu balik magrib. Nah, eueuh nanaon teu apa salaki ayeuna pepelengkingan na kursi. Balik magrib pan cek salaki ditanya, "Ti mana burit-burit teuing?" "Ti mana ti mana?" Gaya kieu pangaosan atuh. Heuh lain mah lain bab pangaosanana, cing atuh nyangu heula masak, kokod ku sorangan, ngaji aing mah. Eta ladang ngaji kuat eueuh kaeucreugan. Jadi orai teh ganti kulitna ngan ngaran anger oraina. Jadi pangajian teh karek ganti tiung ganti baju, tapi naha hate teu ganti-ganti. Anggur hirup mah kudu jiga hileud. Jelema sieun ku hileud, tapi hileud cicing 30 poe ngabuntel dirina nolol jangjang jadi kukupu, ngewa kana hileud tapi resep kana kukupu. Tah ladang ngaji teh kudu jadi pikaresepeun batur. Lain anger we rudet hirup teh. Ya Pak, matak mengeus hirup jeung Allah mah tarima we. Awak montok gede tampak. Mun dipoto teh tong nyangeyeng kieu. Ieu mah rata-rata nu gendut dipoto nyarang ngeyeng cing teh nanaonan ibu nya ngeyeng ngarah ka tempo langsing. Eta teh penipu aya dina foto langsing aya palebah diajak panggih jiga drum nu di jalan. Matak naon lamun hirup narimakeun kunaon gendut cirina salaki nyenangkeun beres. Ieu mah nepi ka leos ka kantor desa senam 2 tahun. Geus senam teh lain langsing kalah kebeuki meber. Da eta beres senam goyobod, comro, misro, liliwetan, ongko, toong salakinya bengek nya TBC mikiran hutang urut baso. Geus tarimakeun. Bulu panon geus ponok diciptakeun ku Allah pan ngeunah ponok mah kucap kicep hampang teh. Ieu mah teu narima meuli 300.000 luk-luk ka luhur atuh nempo urang teh kuat jiga nu beurat kicep kicep. Balik ti dieu gelebug angin badag bari mau motor ti kusruk kana solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon geura sok. Tong sok ngarobah kana katangtuan Allah manusa mah tinggal narima bener. Aya ti keur orok nepi ka wayah kieu halis manjangan. Da eueuh ti keur orok halis sagede kieu nepi ka detik ena sagede kieu teu manjangan. Nah jelema riweuh ku halis. Kerok. Ganti ku patlot. Balik ti dieu pasea jeung salaki leungit hiji. Tong sok rariweuh. Dunya aya tungtungna dek sangsara dek beunghar tetep aya tungtungna. Nu sangsara maot nu beunghar ge maot, pejabat maot, rakyat ge maot. Sing alus nyingareupan Allah lain alus di dieu atuh. Sing boga kaera beunghar tamuh ai miskin diantep. Sing boga kaera gedong sigrong ai rakyat teu boga imah diantep. Sing boga kaera ai duit loba ari yatim teu kabantu. Sing boga kaera ai pangajian mineng ai perubahan sifat hirup. Allah. Allah. Lain urang dieu mah nya ngadenge ceramah urang teh padahal teh peureus teh sebenerna. Kalah ka teu sadareun sidik urang keur ngomongkeun maranehanana. Hirup ukur disebut, Pak. Di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat. Jadi di pejabat eueuh rakyat, nyarek jadi pejabat moal. Jadi pejabat eueuh rakyat, nyarek mimpin cucunguk. Eureun rakyat tong nyoblos, jadi pejabat moal. Heueuh, matak lain rakyat kudu hormat ka pejabat, tapi pejabat kudu hormat ka rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Rakyat teu butuh janji, rakyat mah butuh bukti, rakyat teu butuh waos nyorostos, nu penting mah aya buktos, lain haben loba janji demi rakyat, demi rakyat. Huh, si wadul sia. Mensejahterakan rakyat, mensejahterakan rakyat, nu puguh mah babatok sia nu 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 nu, nu sejahtera teh. Heh, ibu-ibu teh satuju kana omongan kuring. Oh, tak kitu ngarah ditewak sararea. Geuleuh atuh da. Moal jadi pejabat tanpa aya rakyat. Manehna mah batuk saeutik ge berobat ke ka Singapura bari ulin. Coba rakyat boga BPJS ka rumah sakit ge loba ditolak. Paribasa rumah sakit teh teu aya ruangan we. Nyeun deui atuh euy. Jigana ceramah kieu mah biheung diulem deui. Paduli. Teu hayang-hayang teuing diulemna ge. Ngan hampura da memang heueuh moal jadi jelema di luhur tanpa aya nu dihandap, mata geus di luhur wayahna kudu nyaah ka nu dihandap. Jelema beunghar ge kudu nyaah ka nu miskin, dan nu miskin teh gede jasana. Aya nu maot pangheulana nyokot pacul si miskin, aya nu maot pangheulana tahlilan si miskin, aya nu maot pangheulana nguburkeun si miskin. Matak lamun di dieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik, maot si eta bikeun paculna, mangga we nyieun kuburan sorangan. Manusia mah butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung. Heh, bener ya teh. Manusia butuh ku batur, ulah coba-coba goreng jeung. Ibu make tiung menang batur, baju menang, imah menang, ibu ngalahirkeun di dokter, dokter teh, ibu hamil ku alus. Tak ieu pangaosan nu bakal picacapekeun teh. Make jeung hamil ku batur. Geuning ngaku ayeuna nya. Oh, jawaban pertama adalah jawaban jujur, jawaban kedua ngaralat. Mata koyahna bubar ti dia salaki bakal ngamuk. Paingan sia budak nu kadua beda irungna. Make jeung hamil ku batur. Aing mah rada curiga. Make jeung ibu hamil ku batur. Bawa ah. Ah, pokokna mah jawaban pertama tah nu jujur. Kade ah make jeung hamil ku batur. Mata urang teh butuh ku batur, ulah coba-coba goreng jeung batur. Peda batur boga imah urang acan tuluy amek eta mah panas. Peda batur maju urang henteu tuluy keheul eta mah sirik. Jelema nu sirik, jelema nu panas keur bunuh diri sarua jeung ngaruksak awak sorangan. Matak manusa narimakeun kana kodo kodar pangeran saujratna satakdirna, mangga Gusti abdi nyerenkeun, tong leumpang dina kahayang, tong cicing dina sifat embung. Tong leumpang dina kahayang, tong cicing dina embung. Asli jelema nu hayang dina teu dibere, jelema nu hayang dina teu jadi stres, jelema nu embung dina dibere tara no, pasti bakal nolak. Hayang embung matak hirup mah saujratna we, deuk jadi mangsa bodo, deuk henteu ge teu nanaon. Nana gerhana ge rek rek rek, rek aya nu ngulem bae, deuk eueuh ge teu jadi masalah. Pak Kades deuk jadi kades mangga, ceuk Pak Kades deuk henteu teu nanaon, rilek hirup. Lain ieu mah sawah beak, imah beak, pake nyogok rakyat, jadi henteu pan stres kasih sarua, gelo geuning. Kunaon make jeung gelo, heuh imah beak sawah beak, ai rakyat ayeuna pan bantuan dicapluk, ai nyoblos kasih komeng. Matak geus hirup mah tong hayang tong embung, rilek, cuek, acuh, tenang we. Allah geus ngatur, urang mah serenkeun diri kana aturan Gusti. Ieu teh judulna teh naon? Mi eling kalahiran Nabi. Heuh bener ieu teh. Mi eling kalahiran Nabi. Na teh eling-eling gitu. Geus sok teangan kata-kata nu nya. Urang teh dina raraga meeling kalahiran Nabi. Bapak geus 50 tahun berarti muludan teh geus unggal tahun nepi ka teu eling wae. Meeling kalahiran Nabi enteng tinggal ngapalkeun. Nabi lahir tanggal sabaraha, poe naon, indungna saha, bapana saha, enteng ngapalkeunana. 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah, ibuna Siti Aminah, ramana Sayyid Abdullah bareng 12 poe Senin ibuna Siti Aminah, ramana Sayyid Abdullah. Cing sok atuh engab saeutik lain ngomongkeun batur tarik aya bam nu hese. 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah, ibuna Siti Aminah, ramana Sayyid Abdullah. Minimal atuh di dieu teu ngapalkeun di jalan di jalan. Bari lempang 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah, ibuna Siti Aminah, ramana Sayyid Abdullah. Engke salaki bakal nanya ti mana bi ngaos menang naon? 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah, ibuna Siti Aminah, ramana Sayyid Abdullah. Pak Kades ayeuna datang, isuk ditanya ku sekdes, Pak Kades kamari ti mana? Ngaos jeung saha? Nanagerahna menang naon? 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah, ibuna Siti Aminah, ramana Sayyid Abdullah. Tuh. Lamun bener ieu judulna meeling kalahiran Nabi, selesai ceramah geus tinggal dahar tuluy balik. Nikmat ieu pengajian. Dan nu hese mah lain meeling kelahiranana, tinggal ngapalkeun kelahiranana mah, nu hese mah eling kana perkara nu geus dilahirkeun. Meeling kalahiran Nabi babari, tapi meeling kana nu geus dilahirkeun ku Nabi itu nu hese. Nya naon atuh Nabi ngalahirkeun naon? Akhlak. Kunaon Nabi lahir betanggal 12? Eta teh filosofi, filosofi teh falsafah, falsafah teh bacaeun. Seperti kolot baheula nyieun sasajen, pek baca, sasajen, saajen, silih hargaan, bacaeun. Hanyuang hanyu henteu katuang. Jawer kotok pan hayam kotok mah. Baca geura sok ku ibu. Nabi Muhammad lahir tanggal 12, baca. Nana gerhana sok baca, berarti kuring lahir keur waktu gerhana, matak mah dibere ngaran Nana gerhana, da keur gerhana, untung gerhana bulan, matak sakieu mah cekas we. Coba lamun gerhana panon poe da moal teu tutung atuh. Pan budak ibu ge bacaeun, cing teh saha ibu murang kali teh murang kali namina Neni pasti Senin. Cing teh anu ieu Asa pasti Salasa. Cing teh eta Abo Rebo. Cing teh itu Iis Kemis. Cing teh geuning ieu mah tetangga aah heuh Jumaah. Atuh kumaha lamun Sarboah asa Rebo jeung Jumaah. Atuh kumaha lamun Baskom tah bapana Abbas indungna Kokom. Baca heuh. Nabi Muhammad tanggal 12 Rabiul Awal sok baca. Ibu salamat kuring salamat ternyata ku angka 12. Naon angka 12? Iman, Islam, Ihsan. Iman, Islam, Ihsan. Rukun iman seberiji. Rukun Islam, rukun ihsan hiji. Anta budallahu ka annaka tarahu, anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah. Iman boga, Islam boga, hijikeun genep jeung 5 11, 11 tambah hiji 12. Paingan cek urang dieu jang sing balik kalakuan. Lamun maneh teu balik kalakuan, cilaka. Tuh berarti kolot urang geus nepi ka dinya. Nah ungeuk. Ngarti atawa kumaha ieu? 12 teh iman, Islam. Teu sakabeh jelema ibadah make ihsan, teu sakabeh jelema ngaji make ihsan, teu sakabeh jelema salat make ihsan. Da ihsan mah antabudallahu ka annaka tarahu, anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah. Jadi jelema nu ibadah teh geus teu hayang ditempo batur, geus teu hayang disanjung batur, geus teu hayang disebut ahli ku batur, geus teu hayang disebut pinter, geus teu hayang disebut alus, geus teu hayang. Naha maka yang teu hayang cukup Allah jeung dirina anu apal kana dirina. Well, ieu mah da lain atuh ibadah teh sidik deui beja-beja. Dek tahajud ge OTW tahajud. Geuleuh. Taraweh genep poe paragpag status Facebook. Alhamdulillah taraweh ke-6 lancar, ka-7 ka-8 eueuh status horeng eureun tarawehanana. Naria teh bebeakan teh. Lajeun barang bere ka fakir ka miskin kudu we dipoto. Jepret foto alhamdulillah parantos santunan. Anu miskin ditagogeun seumur-umur teteh ngabibirang batur teteh. Dek mere mah leungeun katuhu, mere leungeun kenca ulah nyao, cing nepi ka dinya atuh pikiran teh. Unguk unguk teh. Bari keukeuh we geuning hate mah hayang wae dipuji. Di mana ece? Cangkel. Kunaon leungeun cangkeul tos ngajingjing sembako kanggo nu miskin rada gelo sia teh. Leungeun katuhumikeun kenca ulah nyahoeun. Itulah ihsan. Nya iman, Islam, ihsan. Dibuntel we iman Islam teh dina kalimat tauhid. Lakinu mau takum an la ilaha illallah. Talkinkeun diajar talkin urang keur hirup, keur melaan engke maot. Tah la ilaha illallah teh latihan. Jadi kalimah tauhid la ilaha illallah ternyata hurufna oge dua. Sok hitung. La ilaha illallah hitung 12 hurufna. Matak angka 12 mah sakti, Pak. Kajeun macana barareda ge aya nu tungkul geuning, aya nu ngegideg, aya nu muih. Cobaan ge ku Pak Kades lamun aya nu maot ngiring tahlil, aya nu tungkul nu dijuru. La ilaha illallah. Si eta mah hudang-hudang dahar. Palebah diajak teh jeung teh ki urang tahlil deui. Hayu cenah geunah teu lila. Nya heueuh da hees eta. Aya oge nu tahlil bari ngagideg pan la ilaha illallah la ilaha cing teh mang naha digudag-gideg batur mah tungkul tempo ku maneh nu tungkul ngadon sare jadi emang digudag-gideg ngarah teu sare tanu paling paur nu muih illallah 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 illallah. Nah ada bubar tahlil teh batur mah balek kecerakan dahar sia mah golok-gok diburuan ongkek. Da lain neangan cara, cara maca mah mangga nyangakeun ngan gawe kudu sarua. Cara maca silakan pek bae cara maca mah dek tungkul dek ngagideg dek muih ngan gawe kudu sarua. Naon gawena? Dek NU, dek Persis, dek Muhammadiyah, dek Jamaah Tablig, dek Sarekat Islam, gawe atuh. Naon gawena? Kaum lalaki salatna kudu di masjid, NU ka masjid, Persis ka masjid, Muhammadiyah ka masjid, Sarekat Islam ka masjid, Jamaah Tablig ka masjid. Eta teh gawe, lain haben gorgar wae. Aduh. Ieu mah perebut subhana rabbiyal adim ge kuat teu riweuh. Nu hiji subhana rabbiyal adim wa bihamdihi. Ceuk nu hiji subhana rabbiyal adim, antep we atuh. Tanu katilu nu kudu ditewak mah subhana rabbiyal adim abdi mah tanpa wa bihamdihi. Tah si eta nu kudu ditewak. Nu hiji sobat urang, balad urang di Persis salatna diutek-utek. Keun nu di NU aya dua cara, nu tina asyhadu jeung nu langsung tek keun. Tanu kudu ditewak di cirian mah nu bari meureub. Attahiyya tah si eta geuwat tewak mah. Aya pan balad ku urang-urang jamaah tablig 3 poe 3 peuting sok ancelong-ancelongan ka lemur batur 3 poe ninggalkeun anak pamajikan antep peperiheun urang henteu bisa atau dukung-dukung ulah sok diomongkeun. Ngeunah lamun Islam geus silih hargaan kitu, bener Bu? Lain ieu mah nanaonan kikituan. Tatangga dicadar, nanaonan dicadar. Matak naon lamun kieu bahasana, nyai alhamdulillah maneh mah geus bisa dicadar sing istiqomah, peupeuriheun emak acan ka ditu ngeunah ka dieu ngeunah. Itulah umat Islam nu make ihsan. Lain goreng wae pamatuk teh atuh. Keuheul aing mah da. Pamatuk teh ku garoreng wae. Yeuh, ulah pernah disimpan dina hate sifat benci. Ngaran-ngaran jelema geus ngewa alusna batur moal bisa dihargaan. Sok Pak Kades alus programna disengarepan ku kotor hate mah anger moal kapake Pak Kades. Demi Allah Pak. Pak Kades beng ka ditu beng ka dieu kanu maot hadir pangaojesian sumping nu gering dilongok anger Pak Kades hampura kunu kotor hate mah moal kapake anger kieu hayang 2 periode kitu. Coba disingarepan ku jelema nu alus hate, bagja euy boga kades ayeuna beng ka ditu beng ka dieu padahal sape jadi kades teh nu alus hate mah. Nya, matak tangtukeun ti ayeuna deuk kotor hate jor, deuk alus hate pek. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kami Allah nyiptakeun dua jalan nu berbeda, lempeng jalan ti Allah, bengkok jalan ti setan. Mangga deuk kotor hate mah ngan jeung setan dina hirup. Rujit aing mah tah. Kohel atuh. Saalus-alusna ibu pangaosan ka dieu disingarepan ku jelema nu kotor hate angar moal baleg. Ti marana pangaosan ibu? Nu kotor hate. Beda jeung nu alus hate ti marana pangaosan. Hampurannya urang mah teu datang teh nya tah salaki bisi datang cek ibu teu kumaha. Heuh teu nanaon teu nanaon. Isuk urang ngawangkong atuh nya bab pangaosan hayu ta eta nu alus mah. Ieu mah lain pangaosan. Beri harewosan pangaosan beri mana teh nyaho si eta teh geus gelo jelema. Matak geura piceun sifat beji. Silahkan diajar agama, silahkan buka Quran, silahkan buka hadis, silahkan baca ilmu, silahkan wawasan kudu luas. Tapi hiji, lamun keneh hate boga sifat ngewa ka batur, agama nu mana nu ngajarkeun kudu ngewa ka sasama. Ya reuwas. Agama nu mana nu ngajarkeun kudu ngewa ka sasama. Sabab ieu judulna Maulid Nabi. Ai malu Maulid Nabi teh takdim ka Kangjeng Nabi, takdim ngaagungkeun Nabi hampura ku akhlakna. Akhlak Nabi aya teu awak urang. Seuri ka nu baeud, mere ka nu pedit, nanya ka nu tara, akhlak Nabi aya di urang nu kitu. Heuh atuh ai muludan deuk naon atuh. Yuk urang Bandungan akhlak Nabi keren ibu. Asli keur para ustad keur kuring pukulan telak tah. Nabi mah beres ceramah di behanan domba di tengah jalan aya nu menta, ya Rasul naon eta domba, kumaha cek itu jelema keur abdi weh, pan dibikeun dombana, kop atuh rezeki maneh milik kuring. Coba ka ayeuna kuring pan bakal dibahanan, pegat ku bapak di ditu. Urang medek jalan ka ditu we. Pukulan telak, Pak. Pukulan telak keur penceramah, pukulan telak keur para ustad. Naha Nabi nu diajarkeun bager ka batur, tapi naha urang ngagugunuk harta ti batur. Era, Pak, jadi penceramah teh nya. Keur nu mikir kitu so teh. Heuh bisi ieu mah pan teh amplop nya. Pan teh bakal teh amplop ongkoh, terus nu tadi enteh susu, oh, kentang, terus cabe gomo, inget kana hakaneun mah abdi mah. Pegat juk di ditu ku jalma anu butuh, pegat belah ditu. Wayana panitia bejaannya, tong waka kaluar kitu aya nu megat kitu. Tuh, geus teu kaconto akhlak Nabi teh. Nabi mah nu dipenta dibikeun, panana gerhana mah mun aya nu menta teu sudi kudu mikeun lebar atuh. Eta teh kuring nu ngomong, komo ibu. Nalika Nabi ceramah di Taif, pan aya nu ngabaledog ku kaum Quraisy pemuda, beledug. Ngucur darahna tina keningna, tina pangamungna kalaluar, dihalangan ku sorban. Geus dihalangan ku sorban, nyak celak keneh halangan ku sendal, geus dihalangan ku sendal, nyak celak keneh halangan ku sapatu, nyak celak keneh halangan ku daun, nepi ka Abu Bakar kerung, ya Rasul, naha darah ulah nepi ka ngecelak kana taneuh. Kumaha ceuk Nabi, malaikat datang, lamun darah suci Muhammad ragrag kana taneuh Taif, laut siap bahe tsunami ngarana, langit bisa belah, gunung bisa bitu, bahkan angin lilimungan meakeun umat nu aya di ieu tempat. Kumaha cek Abu Bakar, kunaha atuh ku anjeun mah jeung dihalangan supaya ulah, ya Rasul, pan itu teh jelema dorakaan, tapi cenah beak sakalian ku malaikat. Kumaha, inna ummati la ta'lamuna syai'a. Abu Bakar, umat kami teu apaleun di naon-naon. Keren, Pak. Coba nu gerhana lamun nu ngaharewos malaikat, ku aing. Lamun di dieu aya nu ngahina urang, tuluy nepi ka irung ngucur getih, malaikat datang. Moal dihalangan, disebrengkeun langsung ngarah teres. Eta seuri kuat ngeberek-ketek gitu. Moal dilila-lila urang. Cenah biji langsung set. Urang dek balik moal beledug, beledug. Kumaha teh kajauhan lebok, lebok dek kitu we urang. Painganana gerhana teh jadi nabi nya euy. Da kitu pagawean. Matak orang-orang pilihan Nabi, orang-orang pilihan jadi nabi itu karena bentuk hatena lembut, lentur, latif. Beda jeung urang heuras. Matak uyuhan jadi penceramah ge. Tilu, indit Nabi ka masjid di tengah jalan aya nu nyeblok. Kunaon? Ku tai onta. Seblok, seblok, balik deui Nabi ka rorompokna ditanya ku Siti Khadijah, "Ya Rasul, naha uih deui aya nu nyeblok, kunaon diseblokna?" Ku tai onta. Kumaha cek istri Nabi? Ibak deui. Cingan bapak lamun anu nyeblok datang ka imah, kumaha cek pamajikan? Kunaon Pak uih deui teu ka masjid? Aya nu nyeblok, kumaha cek pamajikan bapak? Tah bedog cacag jelema kitu mah. Aya bapak leh hate bebengok pamajikan kereng hate. Matak neangan pamajikan teh kudu nu sarua jeung hate. Lain urang bager pamajikan pedit. Palebah deuk mere ka nu hajat cek salakina mah 50, pan cek pamajikan entong 10 we. Kacau anjir. Jelema kararitu teh. Komo eta palebah deuk barang bere ka indung bapana cek salakina mah 1 juta, da urang teh boga 5 juta. Kumaha cek pamajikan? Bapak, pan urang teh unggal bulan ge sok mere 100, 100. Moal ecreug tah sok pasea teh lamun teu sarua hate, bener? Matak mangos keur ibu-ibu mah ngagugu we ka salakina nu kahese-hese teuing rudat. Indit deui Nabi ka masjid diseblok keneh, indit deui Nabi ka masjid diseblok keneh. Datang ka masjid ditanya ku Abu Bakar, "Ya Rasul, kunaon anjeun telat?" Teu bebeja, akhirna dekul ngimaman. Saatos ngimaman cek Abu Bakar, "Ya Rasul, aya nu udur." Saha itu? Ternyata nu nyeblok leugeudeut ngadon di longok. Itulah akhlak jungjunan urang Kangjeng Nabi. Matak ladang nguludan teh leeh hate, lembut jiwa, alus akhlak, hade omongan, perilaku bener, ibadah ge tara diluli-luli. Itulah ladang mulud nu sanyana. Budulur urang Persis tara muludan, Muhammadiyah tara muludan, mika cinta ka Nabi ku cara yang berbeda. Sabab mika cinta Nabi lain hanya sebatas ku cara muludanana, tapi ku akhlakna. Bisa jadi dulur urang nu tara tapi nembongkeun akhlak nabina. Bener? Matak geus tong curiga ka balad sorangan, tong kikituan wae. Kade tong deket jeung si eta tara muludan, tong kitu imeh. Hayu urang silih rangkul, hayu urang silih aping, hayu urang tembongkeun sifat kasih dan sayang antara Islam jeung Islam. Kerennya lamun umat Islam gitu nya. Kadar eta barareda bae we atuh. Da ustad mah bener barareda. Nya ta mamah hayang ulem ceramah teh nu bari curhat, mamah dedeh ulemna. Da mamah dedeh mah metodena bari curhat, mamah dan aa curhat dong, iya dong mah caroge abi mah nya burutnya teu usaha pek omong teh. Anya tak mamah hayang ngulem ceramah teh kanu pintar ilmu sejarah Gus Muwafiq. Ah mamah hayang nu keur viral nya tukang enteh Gus Miftah. Hayang nu pintar ilmu Quran jeung hadis, nahwu jeung sorof, kitab nage Al-Marogi Ibnu Kasir, Ustad Adi Hidayat. Ah nya tah mamah hayang nu bari heureuy saeutik Abdul Somad, hayang nu lentong Agim komplit di urang. Agim melentong. Saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah ya, AA bisa hadir di sini ya. Bagaimana ibu senang berjumpa AA? Ya, ibu seneng tapi AA yang kurang seneng. Nah, geus kalolot kieu. AA ge mah lentong. Anya tak mama ngulem ceramah teh hayang anu nerangkeun bab karuhun Jawa Barat, Abuya Muhyiddin ti Sumedang. Ah mama hayang anu pintar berorganisasi, teangan ustad-ustad di jamaah tablig, sabab orang jamaah tablig mah dakwahna ka Eropa, ka Singapura, ka Amerika. Pek tanyakeun ka perkara eta, tong nanyakeun kana nagrahana teu nyaho aing mah. Anyata urang mah ngulem ceramah teh hayang anu jiga ojek online urang gitu. Anyata hayang nu bari nyanyi oma Rhoma Irama bari nyanyi. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena pangkatnya. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Bapak-bapak nu belah ditu kuat gogodeg, Pak Kades, tuh nu belah ditu kieu cenah keur ngahariwas teh sangka cenah deka euy. Nah nagarhana mah cenah teh sangka keur kasep alus sorana cenah. Nuhun. Nuhun, Bah. Oh, babariheun atuh urang teh mere henteu muji-muji atuh. Tuh. Nya, ibu jadi saroleh pira kadar ngadengekeun lagu Isti Soleh. Setiap keindahan yang tampak oleh mata. Aing mau katereuwas. Kela kela aya nu usulan naon beuh naon? Sawer cenah Pak Kades. Kieu atuh balikeun ku Pak Kades. Sok maneh heula kitu atuh. Ngalah bareng ka dieuna. Lain sawer Pak Kades, ai sorangan ngajedog teu kaci nu kitu teh ngajongklokeun ngaran atuh. Teuing aing urang di nu saladar hiji oge. Da urang di Banten di Tasik mah nyanyi eta teh rabeng nu mere 200, 300, 400. Di dieu mah ngadon keprok wungkul. Aduh. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Buru atuh ah. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Derajat manusia tah. Atos ah, atos tong diri kadinyakeun ah sieun ku panitia di dieu. Di dieu. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Yang miskin tah gitu, yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Yang buru ah, yang miskin jangan sok nu acan. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah sok mak buru mak baik. Anu ngahalangan mah galei we galei. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Yang miskin jangan bersedih. Moal waka dituluykeun yang miskin heula we. Yang miskin jangan bersedih. Awas si mare ka dieu. Galei anu ngahalangan mah galei. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya jangan damang Pak. Yang kaya janganlah bangga, yang miskin sosok ayeuna nyieun kahadean teh tong hararese. Yang miskin jangan bersedih, lain ngajak sesalaman eta. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Buru kaburu engeusan kaburu adan ye. Yang miskin jangan bersok kudu riweuh. Yang miskin jangan bersedih. Tanggeus nya geus eueuh nya. Nuhun. Sing pararak milik deket rezeki anggang balai jauh cocobi. Ta eta teh doa khusus kanu mere. Ayo nu teu mere mah pek ngadoa sorangan. Aya Pak Ustad nu di tempat ieu teu? Mana? Pak saurang atuh udah loba teuing. Ya, Pak dia Pak. DKM sanes. Ah, pas. Dek langsung dibikeun. Urang mah teu hayang nyaho da sieun gede jadi der teu rido. Mangga kanggo pa DKM bisi mik butut tah peserkeun ieu. Jazakallah. Nuhun. Ieu mah hanya sebatas metode. Da sebenarnya mah urang apal di masjid ieu teh perepet perepet. Ai kitu mah ku metode kieu meunang duit bikeun langsung. Jadi urang mah ukur capekna. Ngan sebalikna keur nu nyugak hate nu suudon. Teu sadar doraka ya. Aya wae teh jelema suudon, naonan ceramah kitu dan disawer. Teu nyahoan dibikeun lebok tah suudon teh. Nyumbang henteu atuh cing ulah nyigeung-nyigeung. Pokona mah kapanggih ku urang mah si hate jelema teh lah. Sok geura aruh ya ngeusan. Maghrib. Dek ini teh ka pacet. Tong maksa urang nu ceramah ge tong maksa, tong maksa. Urang nu ceramahna ge. Lain jamaah teh aing kuat warani kieu ka urang. Nah hayang nepi ka jam sabaraha Ece? Hayang nepi ka Isya. Heuh pek we ka sorangan, urang mah urang baralikeun we antep cenah sorangan sia teh mah keun antep. Aral atuh da. Sakitu ah nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar siampurana paralun anu kasuhun ninggalin di pamrih hampura anu kateda billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.